اللهم يا رفيع الدرجات اللهم يا رفيع الدرجات Allah. Adi susah taat barang sugih asih nasihat berubah liyabluwakum. Masya Allah dicoba ku Gusti Allah kamari mah menggebu jasa ketika badehanana hayang dipilih jadi caleg andai kata kaula jadi caleg jalan ieu kukula diperjuangkeun ieulah sarana agama ieulah sarana pendidikan bakal diperjuangkeun ku ari jadi caleg tak kapan ge henteu teh caleg teh ku galedeg kitu teh caleg dicoba liyabluwakum ngeuk dicoba ya kamari mah kerja di santri kene Masya Allah nyata masyarakat luar biasa ih indah jasa kadeuleuna mah jasa dahar ge pohara jasa lah ditetep doang di luhurna lauk tembang beuh mantep kadeuleuna sakitu jeung tembang doang ge jeung jengkol bae jeung aya bae cabe dinya dirames di dieu sambal lage henteu digocoden teu geus langsung bae jana mah ieu ta multidimensi sungut teh nya bari nyambel di dieu bae geus tapi barang tas daharna waduh kesangan ngeunaheun nuduha kaburu ngaji kaburu salat kaburu jeung masyarakat jeung babaturan ngan keur susah barang jadi kiai tewau jeung leutik Masya Allah mun ngariung teu diberkatan marah halo ieu mah jadi kiai mun dahar kudu loba bae deungeuna dan lain sebagainya wacak Allah ditambahan predikat kiai kok jadi kos kieu jadi takabur endahan iring-iringan jeung camat jeung bupati teu puguh nu diperjuangkeunana iring-iringan nu kos karait oh liyabluwakum dicoba berbagai macam nu susah disugihkeun anu pinter anu bodoh dipinterkeun nu lain kiai dikiaikeun coba tah ieulah wa rafa'a ba'dakum fawqa ba'din darajat liyabluwakum fima atakum istiqomah henteu manehanana ketika istiqomah ngaji bae keur susah ngaji kesenang ngaji bae kemudian nyana teh keur pakir ngaji sore ngaji bae jeung jelema kitu-kitu bae istiqomah berarti ieu mantep ieu dicobana ku Gusti Allah toat-toat bae dah keur teu boga mah pikiran zakat aing barang engget-engget ya ibadah naon kitu ngaran aya ta dunia enggak zakat barang sugih jasa bohong aja liyabluwa Masya Allah mentak fluktuatif ku Gusti Allah teh naik turun kadang orang dibere susah kadang sugih ieu diperhatikeun ku Allah dicoba susah sia kos kitu ibadah sugih sia kos kitu ibadah kos kumaha coba yuk nah ku ari sehat keur sehat sia pohara jasa keur gering coba kumaha keur sehat kumaha keur gering kumaha keur ai keur sehat tilok Allah-Allahan ai keur gering Allah-Allahan barangnya na berbaring di rumah sakit Allah eta sanu ngobrol bae awaskeun aing kaganggu zikir aing Allah ulah ngarobrol bae dinya kitu bejakeun aing keur zikir Allah cak anakna bah abah ieu keur sehat bae tilok Allah ulah loba ngomong atuh sia loba mah sia nyinggung ka aing goblok cak anak nangeunaan ngadenge abah ku ari mah keur muriang mah Allah-Allahan bae bah maningan muriang banyak sia siana orang tamma ge bager ka emak abah keur sehat mah beak dicak-cak di dangkak po dicarekan bae kula nu sedihna mah barang muriang mah masih ka mana ulah kena ka mana gitu ampura tangeunahna sada kula abah mah maning ulah cager-cagernya dicoba ku Gusti Allah barang deuk sehat teh rada sehat teh ku ari masih ka mana tuh cak lagi mending ulah cager abah mah dicoba eta ya Allah liyabluwakum Masya Allah nah, supaya stabil keur susah keur senang keur sehat keur gering keur sugih keur fakir keur jadi rakyat keur jadi pejabat tetap ka Allah
Masya Allah mantap biasa. Wa rafa'a ba'dakum fawqa ba'din darajat, maksudnya liyabluwakum fi ma atakum. Awas, inna rabbaka sari'ul iqab. Sanyanya lo pangeran anjeun kancang capat nyiksana bagi jelema nu berubah anu tadina ibadah jadi henteu atawa tadina teu ibadah leuwih radikal. Awas, inna rabbaka sari'ul iqab, kancang nyiksana cepat nyiksana. Kacepetanana lantaran diudang paeh siksa. Wa innahu laghafurur rahim. Sanyana Gusti Allah teh maha pisan ngahampura, yakin aya laman didinya gopurna segat mubalaghah, yakin biasa Allah teh maha hampura jeung maha welas asih. Lantaran manehanna nama dipake ibadah bae ka Gusti Allah susah teu boga nanaon ibadah, barang boga nanaon hartana dipake ibadah bae. Senang pakai ibadah, kernya lemah ibadah baik, kuat ibadah kerja di rakyat jadi ibadah, kerja di pejabat jadi ibadah baik. Nah ibadah disadiakan. Wa innahu laghafurur rahim. Jadi engke kadituna hasil cobaanana ku Gusti Allah, anu taat bakal dibere ghafurur rahim surga, anu maksiat bakal dibere sari'ul iqab. Hasil cobaan Allah bakal seperti itu. Tinggal urang kuari nu dicobana baheula keur susah kuari keur senang, beda henteu aing ieu. Ketika aing baheula jadi rakyat kuari jadi pejabat, beda henteu ieu aing ieu. Ketika baheula jadi santri kuari jadi kiai, beda henteu aing ieu. Maksudnya kemantepan ka Gusti Allah na introspeksi dirilah lantaran naon bae anu dibere ku Gusti Allah ka urang sebagai cobaan. Yeuh, lamun tamat cobaanana urang teh kitu nurut ka Gusti Allah taat bakal dibere ghafurur rahim. Lamun maksiat teh bakal diberena sari'ul iqab. Mudah-mudahan urang kabehan dibere sadar, bentak mata hati urang, diistirahatkan pikiran-pikiran urang tina duniawi, dimantapkan keyakinan urang ka Gusti Allah sehingga urang ibadah mantap istiqomah ka Gusti Allah sehingga urang menang ridho Allah subhanahu wa ta'ala. Urang teh panaya dua malaikat disebutlah malaikat hafadzah dikatuhu aya dikenca aya ke asal maghrib asar nu ieu naik ke turun jang nu peuting disip sarua malaikat ge disip aya sip 2 nya ge sarua. Oh malaikat peuting malaikat berang-berang ya taqabuna silih ganti nu berang-berang nu peuting-peuting ka eta teh malaikat hafadzah ngaranna atawa sok disebut kiramul katibin, malaikat pencatat tak eta malaikat pencatat teh mual pisah-pisah jeung urang kecuali tilu. Hiji ketika urang junub, malaikat hafadzah atau kiramul katibin ngajauhan urang sebab kaambeuna hangru awak urang mun urang junub. Mantak urang lamun hayang dibarengan sanajan urang kitu junub wudu urang gak masalah, tuduh abeh malaikat tetap aya di urang. Nomor kedua ketika goit, ketika urang ngising malaikat embungeun cekeun aing mumpung ka tempat bau-bau kos kitu malaikat lain parantina tuh aing mah embung nya nungguan di tukang di luar. Lamun urang geus beres ngising nak karak. Nomor katilu ketika urang jima jeung pamajikan, ketika urang jima jeung pamajikan nyana mundur sebab nyana membungeun kos kitu. Embung aing mah kos kitu mah urusan sia teh kos kitu bae beres eta malaikat bungeun. Nah disalian eta terus bae jeung urang naon bae dicatet tak ieu mentak istahyu cek Kangjeng Nabi sing isin marana kabeh ka malaikat nu aya digigireun maneh geus urang jaga lantaran nyana selalu nyatet ka urang sing isin ulah sok sataranjang sebab jana embungeun ngabarengan urang sataranjang. Lamun aya jelema make calana pokek sakieu eta malaikat ngajauhan embungeun bung jaga naing menele-nele kos kitu tah teu hayang kontak ulah rapi tuh kan ya wala taksibu kullu nafsin illa 'alaiha. Jadi jelema anu ngalaksanakeun dosa
kembali nakanyana kene nyana musik yang nyana kafir yang nyana munafik yang nyana maksiat yang wala taziru wizra ukhra wala taziru waziratun wizra ukhra wala taziru mual bisa nanggung nafsu nawakawakan waziratun anu berdosa wizra ukhra kana dosa nu sejen boro-boro nanggung nu batur pugununya naga setengah egeug dosanya dosa urang teu bisa dosa urang ditanggung ku nyana boro-boro dosa atuh cangkilang di urang ge ku ari urang dek ka Mekah rebo urang babawaan tas gede geus puguh di kabin kemudian atuh tas leutik aya dua kemudian tas paspor di dieu hiji beubeulian segala kapal segala naon boh rebo sakumaha tas balik di Vietnam balik di Mekah tah itu babawaan nu katuhu aya nu kenca aya nu digantungkeun di dieu aya boro-boro neuk ngabantuan nu sejen puguh nu nyana ge teu kabawa tak ieu keur carita babawaan di dunia teu bisa atawa aya jelema manggul nu sakintal nu urang sakintal deui pangmanggulkeun deuk kumaha manggul puguh aya ge sakintal teu kabawa kabeh sakana ieu aya keneh ditunda sia yang dipangbawakeun teu bisa kaita keur carita babawaan bekos kitu nah ieu di akhirat dosa urang ku urang dosa batur ku batur teu bisa dosa batur ditemblekeun ka urang dosa urang ditemblekeun ka batur teu bisa wala taziru teu bisa nanggung awak-awakan nu berdosa nanggung kana dosa nu sejen teu bisa ku sorangan bae eta mah masyaallah malah mah kahadean urang anu bakal diserot ka batur ketika urang ngalaksanakeun zalim urang puasa urang salat urang zakat urang haji tetapi ternyata urang pernah ngazolim batur nah yang ke di akhirat di sidang begitu di sidang teh salat urang bagus zakat urang bagus segala rupa urang bagus jol bae jelema anu dizolim ku urang teh neluh misalna urang nampiling misalna urang najong misalna urang ngomong atau urang ngacaprak di hareupeun batur datang ka batur teu ngeunaheun atawa modal pamarentah aya jelema ieu boga bangunan di dieu kemudian atuh ieu teh kena planning pemerintah tanpa diganti gaet bae pemerintah zolim ngaranna eta kan zolim nu kitu ngaran kata orang boga taneuh kemudian dicokot ku batur tah eta zolim ngaranna urang mah puasa urang mah salat urang mah zakat tapi aya taneuh batur dicokot ku urang sia sing hade di akhirat timbang begitu timbang bagus jol aya jelema malaikat ya kumaha eta amalna bagus alhamdulillah bagus ieu tinggal ka sorga bae deuleu buku nu hijina periksa nah aya catatan zalim oh bener taneuh abdi direbut ku nyana ieu hak abdi wawarisan ti abah kemudian ku nyana bae dicokot abdi geus merengek-rengek abdi boga anak boga incu abdi teh hayang ngajual demi untuk kelangsungan kehidupan anak pamajikan jeung incu abdi tapi dikuasai ku nyana zalim perhitungkeun malaikat perhitungkeun di dunia abdi teu bisa memperhitungkeun lantaran nyana gagah jasa teu beurang cara golok geus aya di bibir abdi jawara nyana mah kuari jajawalan siap pokona mah tanah abdi ayo hitung ini kumaha perhitungkeun kumaha miskin aya kumaha waduh ieu mah kadzaliman ieu geus kieu kudu kuat teh ya kahadeannya nah kadiekeun salat kakak cokot ku adik haji kakak dicokot ku adik jazolim taneuh teh saeta makan iman kali 5 juta kan semeterna beuh bohar jasa di mana 5 juta lah ngomong lah 5 juta baheulana tuh kan dicokotan gawe tinggal kakana bae atuh beak ieu mah beak itu kabeh bahkan cek malaikat kabeh ieu kahadean geus dibikeun ka dieu masih kurang keneh nah lamun kurang keneh kos kitu kagorengan abdi teu beuleukeun ka nyana kabagus
bagusan gajaran kakan sokot ka adi ieu kagorengan adi lantaran kurang kene ieu bae ya naon kitu ngaranna dosa-dosa adi bekeun kanyana geur mah dicokot ka hadeana diteumleuhan ku dosa muflis ngaranna cek Kangjeng Nabi manil muflis nu muflis mah engke nu datang di akhirat ganjaranna dibikeun ka nu ngazolim da naon kitu era dosa nu zalim dibikeun kanyana geus tinggalnya nu ka neraka tinggal ieu we ngeunaheun si adina ai surat dadah kakak sorga tinggal kakana bae keujeng ka neraka tah eta mun carita jeung kakak carita jeung tetangga carita jeung dulu mentek ngeunaheun urang mah lamun ka situ aya nu dicokot ku batur asal bisa mawana bae di akhirat cek wae geus beres nu urang tetep nu urang boga motor jalaina ngeridit ieu mah aing meuli asli jasa cokot ku batur tinggal urang mah hak bae laporan ke polisi engkena bakalna waduh leungit embe kudu bayar ku sapi mah bakalna polisi di Indonesia mah kos kitu leungit embe urang bayar ku sapi malah geus aing ngomong ka kiai bae geus ka kiai ge atuh sepira kiai lah nyaho manjur nyaho teu doana geus beres geus bae tuh nenangkeun pikiran bae geus dah geus sama uang ge bae di akhirat nah engke di akhirat tiba malaikat poswan saya mana poswan saya hilang jam 3 tidak ada emang jam 3 jam 2 mah main bola kene kula neuleuh siapa nonton main bola jam 3 beureun pamalingan milu jeung kula main bola eta kajen ngukumaha ge milu nonton ya poswan hendak lompat ka mana ayat catatanana di mana berdasarkan laporan malaikat kiramul katibin malaikat hafadzah nu malingna ieu tah ieu catatanana malam anu tanggal sekian tah ieu tah laporanana moh eta kan nyelesaikeun hiji ge angel lantaran nu dipaling dipaling motorna nu dipaling mobilna anu dipaling taneuhna anu dianiaya pare teh hiji bae ge angel da saurang narangtung patapoengan sadeupa sakitu Masya Allah nek teu kebal kumaha lila jasa urang geus kakejut mah geugeuran maksudna ka neraka lah pokona nu penting ieu geugeuran puguh ka neraka leuwih panas tah ayo kana telet hiji jelema bae ge pohara jasa nah ieu mane maling motor yang geus teu bisa ngahelak deui jauh sungut mah teu ngomong nu ngomong leungeun al yauma nakhtimu ala afwahihim wa tukallimuna aydihim wa tashhadu arjuluhum bima kanu sibun leungeun ngomong saya yang bawa kunci tehnya ngomong tah ieu curug saya yang motrek aduh geus deui kumaha cak suku kula nu leumpakna aduh aju cak babaturan kula nu ngadorong mah atuh geus ieu mah teu ngomong lamun sungut ngomong mal anggeus-anggeus rame atuh jeung malaikat disalah-salahkeun malaikat mentak dikunci subut plak beres teu ngomong al yauma nakhtimu ala afwahihim wa tukallimuna aydihim nu ngomong leungit arjuhum suku wabeh bima kanu yaksibu naon nu kunyana dipigawe ngomong kabeh ya Allah nah iyalah wala taziru wazratu wizra ukhra summa ila rabbikum marji'ukum bakal babalik kabeh ka pangeran fayunabbiukum bima kuntum fihi takhtalifun Allah bakal ngabejer beaskeun ngajelaskeun kana naon nu ku aranjeun dipermasalahkeun diperdebatkeun kitu ikhtilafkeun dipacentraungkeun cak Yahudi pangeran teh Uzair cak Nasrani pangeran teh Isa ibnullah Tritunggal cek Sinto pangeran teh Panon pa ieu bimakanu yaktalifun bila kuntu fi taktalifun nu kuarina diperbeda-perbedakeun dibeda-bedakeun diperdebatkeun tentang pangeran cek ieu Uzair cek ieu Isa cek ieu Maryam cek ieu itu Panon poe cek ieu mah batu cek ieu mah kayu engke bakal kanyahoan penjelasan langsung ti Gusti Allah ketika urang babalik ka Gusti Allah urang mah kuari alhamdulillahirabbil alamin nyana pas ini tentang pangeran di hadapan Allah engke urang ditanya siapa pas ini kunaon nah urang seri bae tidak ada yang perlu dipasinikeun apa itu pas ini cek malaikat ya pas
pas ini, ada bus ini, ada pas ini. Saya tenang-tenang aja. Kula macak malaikat kon teu pasti henteu kula mah aslina kula mah marji'ukum fayunabbiukum bima kuntum fihi takhtalifun. Abdi mah memang geus ka Allah. Tuh nu pasini mah anu mangeranan ka Uzair ibnullah, nu mangeranan ka Isarullah, nu mangeranan ka Maryam anak Allah, anak awin ta Allah. Anu mangeranan ka panon poe, anu mangeranan ka batu, ka kayu, ka makhluk. Tah eta anu bakal dibejakeun ku Gusti Allah, nu dipasinikeun. Salah eta teh nu asli mah Allahu akbar. Allah alladzi khalaqas samawati wal abdi mangeranan ka Allah. Oh, tenang urang. Mata urang neuleuh nu pasini engke di akhirat teh urang mah tenang we, kalem. Paje. Mana? Si Rudin sama pokok tenang amat. Tenang. Kolot-kolot tenang. Dek naon tuh di pasinikeun. Itu atur ke pasini. Kula menungguan lawang sorga dibuka. Wah, aki-aki sombong sih aja. Itu kuari mah sombong ya wayahna cek. Senang kuari mah sombong ge cek. Jadi sih mah aki-aki anu sok ai Jumat isu-isu teh gawe sih maki. Gawe naon teh mah ka Allah, pangeran Allah, kuari nu bogana Allah, anu ngetaratur ke segala rupa Allah. Ye sagedeung deui ieu mah deuk bawa ka sorga ku Allah. Aduh aing henteu hanjaka teu kosia we ki. Heuh, kuari si hanjaka. Baheula si aing hayang ngabonceng Gusti teh dibawa pan. Heuh, kuari kakara kerasa Gusti ya. Engke bakal yang jadi aki-aki. Anu nurut teh anu Jumat isu-isu bae Jumat 11:30. Tapi 11:30 kayak lumayan kene sih, endog-endog bae menang. Wa huwa alladzi ja'alakum khalaifal ardi wa rafa'a ba'dakum fawqa ba'din darajat. Wa huwa tadi ma wa huwa rabbu kulli syai. Allah teh anu mangeranan kana seluruh perkara. Tambah deui wa huwa Allah teh anu allazi ja'alakum ngajadikeun karanjeun kabeh khalaifal ardi, khalifah-khalifah di muka bumi, pemimpin-pemimpin di muka bumi, raja-raja di muka bumi. Nang Allah kade urang mangan sakadar ngalaksanakeun doang kuari urang moal kebal deui bakal ngalaksanakeun pemilihan khalifah. Khalifah teh nang Allah geus aya catatanana ti Gusti Allah. Mantak bahasa nage Kangjeng Nabi Daud, ya Daud inna ja'alnakum khalifah. Hei Daud, kaulah ngajadikeun ka anjeun teh sebagai khalifah, pemimpin dunia, pemimpin negara. Jadi sarua allazi ja'alakum khalaifal ard. Allah teh nu ngajadikeun khalifah-khalifah nu mantak tergantung kumaha Allah bae. Negara neuk dikacurkeun, neuk dicilakakeun. Allah mimpin ka eta negara, nyadiakeun pemimpinna anu zalim. Allah deuk gabereskeun eta negara. Statistikna misalna penataanana dan lain sebagainya, Allah mempersiapkan jelema anu jujur bagus, anu pas jadi pemimpin. Jadi geus dipersiapkeun ku Allah, ulah tinggal ngalaksanakeun bae. Seperti orang pemilihan Banten, kiai kurang kumaha haram milih pemimpin awewe teh haram, malah didobat pan ku kiai-kiai kene adu argumentasi. Eta teh maksudna emang Allah deuk ngajadikeun pemimpin Banten sebagai konde anu zalim. Kos itu pan, kos itu teh ajeun tinggi halangan ku bae moal bisa dalil, tinggal dalil unggal pengajian kiai nyaritakeun haram milih awe edan kiai ngajakan ka awewe. Atuh geus kitu we eta Allah teh deuk ngajadikeun Banten teh Banten redup ngaranna teh. Lain Banten bersinar, Banten redup. Oh kuari mah lain redup deui gua ledeng. Ieu mah kuari mah Banten gludug geus lah, geus redup deui geus. Wabeh kuari mah ngararingkuk. Tuh tinggal kipu deui be empot-empotanna. Aing kapanggil tamual, tenang pun moal pun kalem. Aduh, masyaallah lainnya na bae loba.
tuh kan iya sih Allah dek dijadikan pemimpin kacak anjing Nabi ke kos gitu di mana Allah menghendaki satu negara bagus Allah bakal munculkan pemimpin nu bagus ketika Allah menghendaki negara itu kacrut Allah bakal nyadiakan pemimpinan nu kacrut jeung dikahayu-hayukeun kita bisa bae dihayu-hayukeun ke titah ngabagusan teu bisa bae geus ka dieu bae belokna eta teh nang Allah lain menang urang siganang urang milih rakyat ngajenengkeun rakyat jadilah manehna siganang rakyat hakikat nama menang Allah dina itu surat itu dicaritakeun inna ja'alnakum khalaif nah ieu ge sarua khalifah ieu ge sarua wa rafa'nan kitu ngana wa huwa allazi ja'alakum khalaifal ard Allah teh ngajadikeun karanjeun kabeh kana pamimpin-pamimpin bumi di mana bae ge kudu aya pamimpin aja ngurus negara urang teh ieu teh geus sabaraha persen dibawaan bae ku Amerika ka ditu urang mah ngan sakadar hampasna doang urang mun nyaritakeun kos kitu begitu deuluna ka Amerika tolol amat goblok amat atuh ta Amerika lantaran kakayaan bumi pertiwu urang teh kunaon kunyana dibawaan bae ketika ku urang diarahkeun ulah nuturkeun Amerika tuh yuk urang ka dieu ieu kan lurus urang teh Amerika tetep bae ketika pemilihan anak hese bae berarti Allah endeuk ngajadikeun negara urang ambruk tinggal pilih bae dek diambrukeun dek dihenteukeun terserah suara rakyat suara Tuhan iyalah bahasa ahli filsafat artinya Allah menghendaki melalui suara rakyat terserah rakyat dek pilih ka mana dek dibenerkeun negara dek henteu berbagai argumentasi jeung hujah adu argumentasi tapi awas sing hade dek ka mana arahna dek ka mana arahna sing hade nah ieu negara urang ieu teh perlu pemimpin Allah bakal ngajadikeun diserahkeun ka urang pemilihanana walaupun hakikatna memenang Allah wa huwallazi ja'alakum khalaifal ard Allah nu ngajadikeun khalifah apakah Prabowo nu bakal jadi apakah ieu teh Jokowi nu bakal jadi apakah memang jurig salian ti eta nu bakal jadi teu jawaban urang teh dua nu keur adu kekuatan nama sanu nyaho ke aya jurig muncul oh bae aya calingan teu urang urang lamun anu pro Prabowo ngaistimewakeun Prabowo dalilna loba urang anu milih Jokowi pro Jokowi dalilna loba hese kos kitu mah lantaran ngarasa boga kepentingan sina kabeh ka Jokowi lantaran nyana mah kepentinganna hana semet beuteung doang nyana teu memiliki negara Indonesia aing mah penting mah hirup beuteung aing jembluk beres jembluk bahasa Cina teh jembluk penting beuteung aing jembluk ya nama sok sina mah cicing di mana bae apa memiliki nyana bahwa ieu negaranya henteu nyana mah henteu nyana mah urang dek nuturkeun kos kitu silakan ayo argumentasi nu ieu mah memiliki negara tapi kan hese di kitu-kitu masyarakat mah boga pilihan aing pan usaha lamun henteu bergaining jeung Cina ke bakal kumaha pilih bae geus ka dieu ambruk berarti aing mah milih ka dieu bae lah lantaran aing mah anu terserah teh ambruk ge henteuna nganu jelas mah kabeh ge nu geus ka dieu hese di ka dieu keuna nu geus ka dieu hese di ka dieu keuna lantaran boga kepentingan masing-masing geus dibere acuanana ke tetep bae lebih mengarah kepentingan tok wari bae gitu ayo partai Islam nu ngadukung ka dieu pada eta teh meureunna boga kepentingan henteu saluluguna dukung kitu henteu NU ngadukung ka dieu aya kepentingan kajen kumaha ge aya kepentingan kajen kumaha ge jadi berarti kahijab anu ngadukung ka dieu kepentingan kahijab tapi kepentingan iyalah anu ku urang dek dibersihan teh dina ilmu thariqah mah mun dek ibadah carita mun dek ibadah satungtung aya kepentingan di luar Allah silaka eta teh nu hese ge nemendak ditanya Tuan Syabdul Qadir Tuan anu istimewa si kumaha ibadah istirahatkeun abdi pugu geus istirahat awak mah gampang tondo istirahat mata sare cari geus terlalu loba ngadengekeun kitu suara-suara istirahatkeun ku urang bisa sare bisa ka gunung bisa ka leuweung awak lantaran terus-terusan bae urang bekerja capek istirahatkeun ku urang mungkin istirahat di puncak di Indonesia mah di Bali misalnya ka Singapura misal istirahat gampang teh kos kitu mah cek Imam cek Tuan Syabdul Qadir
haha istirahat kos kitu mah tama istirahat nihil nu hese kumaha tuan nu hese mah ngaistirahatkeun pikiran diistirahatkeun tina gejolak dunia nu tadina dunia bergejolak dina pikiran urang tina sepeda hayang motor tina motor hayang mobil ya hayang sababaraha macam istirahatkeun geura kos kitu teh buka tunda di dieu indah ge urang tadina hayang boga jabatan ti dieu hayang ka dieu mun karyawan teh mah karuan biasa hayang personal hayang jadi kitu wakil direktur jadi direktur istirahatkeun geula tah simpen di dieu tah segala rupa istirahatkeun urusan duniawi istirahatkeun tah ka Allah keun hiji kumaha carana tuan carana gampang nuku urang diangan-angan nuku urang dipikir-pikir soal dunia eta teh fana rusak bakal ditinggalkeun urang bakal ninggalkeun dah imahnyana ninggalkeun urang ti heula wa imah urang ninggalkeun ti heula nu jelas mah kabeh ge rusak disebutna fana masa sih urang udag-udag nu rusak nu bakal ditinggalkeun maningat ge urang udag-udag adu bako pikiran orang kanu maha bako Allah subhanahu wa ta'ala awalun bilan tidak wa akhirun bilan tiasok lempengkeun geura ka Gusti Allah angan-angan piceun timpen di dina tah istirahat eta nu hese mah istirahat mata mah reupes istirahat ceuli mah gampang malah istirahat mata mah bari ngaji ge loba toel guna sia ngaji istirahat obat mah nu kos kitu mah istirahat mata istirahat ceuli istirahat awak gampang cek Tuhan Syekh Abdul Qadir nu hese istirahat angan-angan jeung pikiran lamun eta geus bisa diistirahatkeun tek ketika ayana naon aing keur istirahat di kos kitu ayalah tawaran jabatan teu aing keur istirahat aya tawaran awewe teu jore nanti aya ke harapannya eta tolong tuh goblok istirahatnya setengah-setengah tahu istirahat Masya Allah kurang lamun geus bisa ngaistirahatkeun kos kitu ih mata hate ka Allah akhrij hubad dunya min qalbika fa inni la ajma'u hubbi wa hubad dunya fi qalbin wahid kaluarkeun geura hubud dunya dina hate lantaran cek Gusti Allah aing moal ngahijikeun hubud dunya jeung hubbu ka aing di hiji hate kaluarkeun nu mantap diibaratkeun ieu teh awak teh okos kitu non ngaranna okos belantara teh urang leumpang ninggalkeun belantara srut geus ketinggalan ta dunia hiji keur ngahareupan akhirat kuari urang aya di ranah akhirat ternyata ranah akhirat ge masih kena hijab kene tinggalkeun teh kanyunieun akhirat geus ninggalkeun dunia ninggalkeun akhirat kuari urang kanu nyieun dunia jeung akhirat Allah mun geus ka dinya indah jasa eueuh kabungahan kecuali bareng jeung Allah eueuh kasenangan kecuali bareng jeung Allah kieu bae sih kuari kieu urang lempah babarengan jeung nu boga pabrik egel waduh egle geus kuari bae egle geus urang babarengan jeung nu boga di pasir teh pabrik naon garang-garana Gajah Tunggal urang ka Jakarta ke Bandung bareng merasa bangga sebab naon ieu nu di sisi urang teh nu boga Gajah Tunggal dek ka restoran mana tinggal am dek ka hotel mana tinggal reup ndek hiburan nu mana tinggal daek sebabnya nalah nu sugih menanggulangi urang aya satu kebanggaan nu hayang bangga boy pohara jasa atau urang babarengan jeung nu boga lipo dunia san urang bae kabeh ngontrak aing doang pohara jasa eta keur carita dunia bae urang nu hobi jabatan gila jabatan bareng urang jeung bupati satu kebanggaan kiai nu babarengan jeung bupati teh ngarokona ge geus lain wah eta cenah overdosis eta overload aduh kabeh kadeulean ku batur aing kiai keur bareng jeung bupati bangga jasa naik nyana jeung menteri dua ngarokon pohara
luar aja ngomong jeung presiden mah nyana lamun naik mobil jeung presiden SBY misalnya hulu nongol dekat tabrak henteu pokona mah geus kitu bae eta mah satu kebanggaan atuh cak polisi ge ieu geus make nguing-nguing ieu make patwal geus kudu kitu teu ya patwal mah aing mah teu kadeu tolol teh macam we eta dah satu kebanggaan turun deh jeung presiden eta dunia teh mah urang mah kuari bangga jeung nu nyieun langit bumi katutna jeung Allah masya Allah karim anu sugih papadana anu gagah papadana beunghar papadana anu sagala-galana tandingna kok teu bangga sih jeung Allah masya Allah metak hanya wali-wali Allah lah anu seri sorangan sebab ngarasa indah duaan jeung Allah senyum sorangan bunga jeung Allah batur mah boga mobil riweuh rusak kudu ka bengkel bensinan tetep sakirus Lexus tinggal Lexus baby band tinggal baby band mogok bae kajen kukuman tapi urang mah jeung Allah ketika babarengan jeung Allah geus teu kudu naik mobil Lexus baby band kanon gitu ngaran mobil-mobil mewah teu kudu hayang ka mana sih cak Allah teh abdi mah hayang ka Mekah hayang leumpang apa hayang ibadah kumaha Gusti beton ngalengka bae tah dideuketkeun kan lawa eta Baitullah keur ngalengka jeung Allah mah babarias ya Allah mobil gitu nilaian kapal nilaian nah sebab teu kudu ngabensolan teu kudu ngabensinan teu kudu ieu mah deukeut jasa dibere ilmu toy geus datang Mekah kuari yang mah deui cakal hayang balik ka Indonesia deuk naon tuh rindu ka anak tolol sia mah pan keur sing aing si rindu ka anak ka pamajikan meureun ya kitulah dek jalan mana tuh cek Allah teh seakan-akan gitu dek jalan luhur cara manuk dek jalan handap sapatala cara Syekh Mansur atawa dek jalan biasa bae darat nyangakeun we kumaha Gusti bae ajal darat bae teh perem deukeutkeun mobil teh kleka tet datang perlu mobil geus teu kapal teu perlu jeung Allah bae lamun geus urang deket jeung Allah teh eta lelengkahan dek ka mana bae ge masyaallah karim tah mah gilir ge geus kudu make mobil gilir kana kolot kana ngora aduh mantep jasa geus cek nu kolot si juri tah lain bagian di aing aya di aing ge kana teh cek nu ngora kitu kene ieu mah juri beureung kajen kukumaha ge jangan kadang aya kadang eueuh wah makajan kuku mah kayak mbak jambrongan nih macam mana ayo deket dengan Allah mangena kerjas masyaallah karim namun tuh Abdul Qadir buka jeung muridna aya 40 di ditu aya ditu bisa kos kitu teh Gusti mah sagala-galana ya Allah tinggal urang kadeukeutkeun Allah deket jeung Allah miceunnan dunia tah nah mata cek tadi ge istirahat mata gampang istirahat ceuli gampang istirahat awak mudah nihil tama kos kitu mah istirahat angan-angan jeung pikiran nu lain ka Allah istirahatkeun mun eta geus bisa mantep mantep orang dakwah ka Gusti Allah ngajak melalui Al-Qur'an hadis ketika aya nu mawakeun proposal tidak saya sedang istirahat ngabur sia kan itu leutik istirahat ke aya nu mere mobil ti gubernur aya ieu mobil hadiah ti gubernur kok mere hadiah lantaran nyana geus ngarasa kadukung jeung kadoakeun aing istirahat tina pemberian ti pemerintah bawa ka ditu Gusti teu hayang aing istirahatkeun kitu kitu karak pol ka Gusti Allah gimbir jelema okos jelema tapi lain okos lain jelema tapi jelema nu sebenarnya saha sih nyananya eta istirahat tidak gitu lamun urang geus bisa ka istirahat nurutan Tuhan Syekh Abdul Qadir istirahat angan-angan istirahat pemikiran selain Allah karak cekas ujianna eueutna naon nah balikan deui Allah teh allazi ja'alakum khalaifal ard anu ngajadikeun ka aranjeun kabeh di muka bumi sebagai khalifah penggede pemimpin raja-raja lipu badukum ba'don fiha ngagantian nu geus digantian
aya ngagantian man badau berarti mimpinnya na sebagian kana sebagian deui wa rafa ba'dakum fawqa ba'din darajat jeung Gusti Allah teh anu ngangkat ke sebagian aranjeun fawqa ba'din di luhureun sebagian deui darajatin kana harta diangkat ku Gusti Allah teh darajat dan nu ieu diangkat nu ieu diturunkeun nu ieu diangkat nu ieu diturunkeun deui nu mantap ku Gusti Allah teh dibere darajat aya jelema nu dibere kasep aya jelema nu dibere jore aya jelema dibere sugih aya jelema dibere fakir aya jelema dibere mulya aya jelema dibere rendah aya jelema dibere pinter jelema dibere bodoh aya jelema dibere kuat nu hiji deui dibere lemah ieu kabeh lain berarti nandakeun lemahna Allah justru Allah merekos kitu teh horenganan liyabluwakum fima atakum maksudna Allah mere darajat sebahagian kana sebahagian deui teh ieu teh liyabluwakum maksudna dicoba fima atakum nu dibikeun ku Gusti Allah ka anjeunna di dieu maksiat apa tuh Zaid tadi nama susah agar susah manehna terus dagang make boronjong masih kene aktif ngaji aktif sholat bahkan jeung rawatib-rawatibna penting bada magribna masih kene tadarus lantaran teu sibuk ku urusan dunia bada isana ge aya pengajian di mushola jana masih kene milu terus balik ka imah nyana istirahat penting sempat kene tahajud bahkan bari wiridan sholawat jeung sajabana eta teh hirup sederhana bagus cik Gusti Allah nyana ngan sakadar ka pasar balik deui ka pasar balik deui kuari banyana teh dibere ku Gusti Allah cik ku aing tiadek dibere coba berubah apa henteu warisanana warisan ti kolotna teh kajual nyana boga kuari duit 500 juta nyin ruko rumah dan kontrakan salah tuh ya geus kitu bae pokona mah toko aya rumah aya dan lain sebagainya ngaroko nu tadina kalo kuari gudang garam sarua jeung PNS gudang garam ganti Samsu kurang mantep lisong atuh kuari mah bajuna geus sing ciripit lain deui kamari malah di bawah sederhana beuh kuari mah geus mantep jasa bih kuari mah mobil lagi Fortuner 500 juta tuh pohara jasa geus kajieun ruko jeung boga mobilnya ngadean imah kotrek aya beh pohara jasa kakembangan di sisi imana aya segala rupa yang geus 500 juta ditanya geus dilok nembalan kuari dah nanya paling gaeng dibere hatena geus jore geus julid hatena geus julid ustad pajae ka mana bae pantai ulah ngomong atuh ngaji mah ngaji bae gua kawan disampaikan ngizin kon mesti lo ngaji masalah nanya lo ngaji malaikat anu sok nulisan tahajud geus istirahat kuari geus cek malaikat aing teu nulis tahajudnya ada ieu ka pasar geus ganti pan kuari geus henteu waduh Jumat adzan karak datang bahkan kadang-kadang di jalan kene kagok teu Jumat waduh geus kuari mulai sholat teu bergaul jeung nu leutik teu kuari mah masyaallah kan nelayan dahar ka jati kan nelayan ditanya kok siapa ka jati bae sih nginanya aing pelayana pingpingna parutih anu di imah leteng hideung ada geus boah mulai geus kadang-kadang pan dipencetan gitu kan ngeunaheun urang mah dahar dipencetan gitu di imah bapak hayang cai bae nyokot bae sih kok sebegeleungeun engka dadengekeun asana kaceuli kuari wae geus jadi raja kuang-kuang berubah berarti tadi susah taat barang sugih asih nasihat berubah liyabluwakum Masya Allah dicoba ku Gusti Allah ka
kamari mah menggebu jasa ketika pada anak-anak yang dipilih jadi caleg, andai kata kaulah jadi caleg, jalan ieu kukula diperjuangkan, ieulah sarana agama, ieulah sarana pendidikan bakal diperjuangkan ku ari jadi caleg kapan ge henteu teh caleg teh ku galedeg gitu teh caleg. Dicoba liya beluakum nggak dicoba ya kamari mah kerja di santri kene masya Allah nyata masyarakat luar biasa. Ih indah jasa kadeuleuna mah jasa dahar ge pohara jasa lah ditetep doang di luhurna lauk tembang be mantep kadeuleuna sakitu jeung tembang doang ge jeung jengkol bae jeung aya bae cabe dinya dirames di dieu sambal lage henteu digocoden teu geus langsung bae nya mah ieu mah ieu ta multidimensi sungut teh nya bari nyambel di dieu bae geus tapi barang tas daharna waduh kesangan ngeunaheun nuduha kaburu ngaji kaburu salat kaburu jeung masyarakat jeung babaturan ngan keur susah barang jadi kiai. Tewau jeung leutik masya Allah mun ngariung tadi berkatan marah aduh ieu jadi kiai mundar kudu loba bae deungeunna dan lain sebagainya. Wah cak Allah ditambahan predikat kiai kok jadi kos kieu jadi takabur endahan iring-iringan jeung camat jeung bupati teu puguh nu diperjuangkeunana iring-iringan nu kos karait. Oh liya beluaku dicoba berbagai macam nu susah disugihkeun anu pinter anu bodoh dipinterkeun nu lain kiai dikiaikeun coba tah ieulah wa rafa'a ba'dakum fawqa ba'din darajat liyabluwakum fima atakum. Istiqomah henteu manehanana ketika istiqomah ngaji bae keur susah ngaji kesenang ngaji bae kemudian nyana teh keur pakir ngaji soge ngaji bae jeung jelema kitu-kitu bae istiqomah berarti ieu mantep ieu dicobana ku Gusti Allah toat-toat bae dah keur teu boga mah pikiran zakat aing barang engget-engget ya ibadah naon kitu ngaran aya ta dunia enggak zakat barang sugih jasa poho zakat bohong aja liya beluak masya Allah mentak fluktuatif ku Gusti Allah teh naik turun kadang orang dibere susah kadang orang dibere susah kadang sugih ieu perhatikeun ku Allah dicoba susah sia kos kitu ibadah sugih sia kos kitu ibadah kos kumaha coba yuk nah kuari sehat keur sehat sia pohara jasa keur gering coba kumaha keur sehat kumaha keur gering kumaha keur gering ai keur sehat tilok Allah-Allahan ai keur gering Allah-Allahan barangnya na berbaring di rumah sakit Allah eta sanu ngobrol bae awas geus aing kaganggu zikir aing Allah ulah ngarobrol bae dinya kitu bejakeun aing keur zikir Allah cak anakna bah abah ieu keur sehat bae tilok Allah ulah loba ngomong atuh sia loba mah sia nyinggung ka aing goblok cak anak nangeunaan ngadenge abah ku ari mah keur muriang mah Allah-Allahan bae bah mendingan muriang banyak atuh sia naonan kamma ge bager kamma abah keur sehat mah emak beak dicak-cak di dangkak po dicarekan bae kula nu sedihna mah barang muriang mah sia ka mana ulah kena ka mana gitu ampura tangeunaheun sada kula abah mah mending ulah cager-cagernya dicoba ku Gusti Allah barang dek sehat teh rada sehat teh ku ari masih ka mana tuh caku lagi mending ulah cager abah mah dicoba eta ya Allah liya beluaku masya Allah nah, supaya stabil keur susah keur senang keur sehat keur gering keur sugih keur fakir keur jadi rakyat keur jadi pejabat tetap ka Allah masya Allah mantap biasa wa rafa'a ba'dakum fawqa ba'din darajat maksudnya liyabluwakum fi ma atakum awas inna rabbaka sari'ul iqab sanyanya pangeran anjeun kancang capat iksana bagi jelema nu berubah anu tadina ibadah jadi henteu atawa tadina teu ibadah leuwih radikal awas inna rabbaka sari'ul
ikob gancang nyiksana cepat nyiksana kacepetanana lantaran diudang paeh siksa wa innahu laghafurur rahim sanyana Gusti Allah teh maha pisan ngahampura yakin aya laman di dinya gopurna segat mubalaghah yakin biasa Allah teh maha hampura jeung maha welas asih lantaran manehanna nama dipake ibadah bae ka Gusti Allah susah teu boga naon ibadah barang boga naon hartana dipake ibadah bae senang pakai ibadah kernya lemah ibadah baik kuat ibadah kerja di rakyat gara ibadah kerja di pejabat gara ibadah baik nah ibadah disadiakan wa innahu laghafurur rahim jadi engke kadituna hasil cobaanana ku Gusti Allah anu taat bakal dibere ghafurur rahim surga anu maksiat bakal dibere sari'ul iqab hasil cobaan Allah bakal seperti itu tinggal urang kuari nu dicobana baheula keur susah kuari keur senang beda henteu aing ieu ketika aing baheula jadi rakyat kuari jadi pejabat beda henteu ieu aing ieu ketika baheula jadi santri kuari jadi kiai beda henteu aing ieu maksudna kemantepan ka Gusti Allah na introspeksi dirilah lantaran naon bae anu dibere ku Gusti Allah ka urang sebagai cobaan ya lamun tamat cobaanana urang teh kitu nurut ka Gusti Allah taat bakal dibere ghafurur rahim lamun maksiat bae bakal diberena sari'ul hisab iqab mudah-mudahan urang kabehan dibere sadar bentak mata hati urang diistirahatkan pikiran-pikiran urang tina duniawi dimantepkan keyakinan urang ka Gusti Allah sehingga urang ibadah mantep istiqomah ka Gusti Allah sehingga urang menang ridho Allah subhanahu wa ta'ala nu diliberalkan 50 dibawa ke Amerika dibere dididik ditanggal liberalkan deal ngarana tetep bae datang ka urang disengserikeun ku santri hehehe bergerak sia di ditu mal bisa haram marhaba bida marhaba malah embat marhabana dicelinyana deui teu bisa ka Indonesia heran ya heran nyana teh heran di negara lain mah teu kieu-kieu teh tapi di Indonesia masyaallah tita ulah ta ila hadarati geus ku Muhammadiyah geus ku Persis geus ku PKS ku tita ulah malah make sapeker ila hadarati sial cek cenah teh tetep bae teu bisa bingung di Amerika geus triliunan ieu teh misionaris lagi anu di Belanda nu di Sukabumi teh anu di Belanda malah asup Islam anu di Bandung nu kuari keur ka urang umurna 60 tahun anu jadi besan LB Murdadi malah ngaco luar biasa termasuk Irene eta ge termasuk luar biasa dan sederetan misionaris anu bener-bener boga misi ti Vatikan ti Roma ka urang marah asup Islam aya naon di Indonesia luar biasa istimewa alhamdulillahirabbil alamin seger bae di Indonesia komo muludan mah dog beres bawa berkat gua seger eta ih kita bisa dilegitkeun teu bisa madak lamun nanyakeun pasar Cikupa jeung pasar Kemis ieu sih iraha nyenggolna tukang cau cak nyana ketika bulan Maulud datang ka cau nu petot beak kabeh berkah Kangjeng Nabi cau nu petot bae beak geus pokona nu disebut cau hansip teh beak kabeh ieu berkah Maulud insyaallah eseun di Indonesia mah lain lalagaan sebab di golongannya anak malah sudomo teh lain jelma letik kemudian nyana teh diutus ku Vatikan ka dieu titah ngakristenkeun Indonesia kristenisasi modalnya na bage miliaran encan ti ditu dibere hidayah ku Gusti Allah asup Islam nyana kuari ngomongna Islam bae cak nyana teh jangan sekali-kali ikut agama Kristen salah itu ceknya salah komo imanu di Bandung teh Matius ngomong nage salah total orang yang masuk Kristen itu salah sebab tidak ada instruksi dari Tuhan bahwa Isa adalah Tuhan tidak ada lamun dibacakan sejarah nanti memeh Kangjeng Nabi 300 tahun sebelum Kangjeng 350 tahun sebelum Kangjeng Nabi eta teh aya itu perkumpulan dewan-dewan gereja ngebahas tentang ketuhanan yang asli dibahas
bahwa Isa mah bukan Tuhan, dicerca langsung harus dituhankan. Tak iya anu besar besar anu gede-gedean mah setelah Konstantinopel. Tak eta teh anu trinitas, Bapa adalah Tuhan, Anak adalah Tuhan, Roh Kudus adalah Tuhan. Tetapi kita bingung katanya Tuhan itu kan satu. Maka yang tiga kita jadikan satu. Kumaha sih eta heran? Heran mati lu jadi hiji. Nah, iyalah maka Konstantinopel teh aya 3. Aya Konstantinopel 1 musyawarah pertama pada tahun sekian, yang kedua, yang ketiga. Nah, ieu kuari teh geus berjumlah 12 kali kumpulan gereja dunia. Jangan jangan mengkaburkan Tuhan yang asli. Tidak ada instruksi dari Allah bahwa Isa adalah Tuhan, tidak ada. Maryam adalah bukan Tuhan. Roh Kudus Jibril adalah bukan Tuhan. Di Injil asli nama Bibelna kos kitu tah kuari dipengkol-pengkolkeun. Sudomo nyana ngomong, Matius ngomong, dan berbagai misionaris nu baheula ngiristenkeun Indonesia ngomong salah itu. Coba gedengekeun pidatona. Nah iyalah nu mantap kurang aneh ieu kuari di urang teh Kristen teh berkembang padahal geus disalah-salahkeun, geus dilain-lainkeun. Aslina Injil mah Tuhan adalah Allah Subhanahu. Nabi Isa adalah seorang rasul utusannya, tidak berbeda dengan Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ngan kulantaran kerajaan kaisar kekaisaranana dek ditimbulkeun deui, sedangkeun cak Kanjeng Nabi la kaisara ba'dahu eueuh kaisar sabada paehna kaisar. Tidak ada cak Kanjeng Nabi la kaisara la kisra ba'da mauti. Tidak ada Kisra setelah mati Kisra. Cak Kanjeng Nabi bener ti Kanjeng Nabi eueuh kaisar jeung eueuh Kisra. Nah kadieu kakaisaran teh bahasa Kanjeng Nabi kaisar, di urang mah kaisar. Kekaisaran teh geus mentak hayang timbul deui melalui dewan-dewan gereja. Itulah disebut konsili. Konsili adalah kumpulan-kumpulan dewan-dewan gereja dek ngaburkan Tuhan anu asli. Terus dimimiti kedua, katilu, kaopat, kalima, kagenep, katujuh. Nah setelah katujuh ti Paus Panas Yohanes nu kamari modar. Nah kuari timbul deui geus aya konsili anu kesekian kalina. Ieu kuari teh kuari keur mejeuna luar biasa, anu kunyana diulah-ulah zina, diulah-ulah seks, malah nyana kamari skandal seks. Nyanana Paus na coba nu kunyana diulah-ulah, orang suci mah teu meunang jeung awewe. Ayeuna hudang bingung nyana, jadi jelema suci hayang tapi nu ieu na hayang disucikeun deui. Masya Allah. Nah guys kan baik mah urusannya anak dek nipu orang mah, dek nipu Al-Quran, dek nipu mukminin pe urusannya anak. Urusan orang mah urusan orang baik. Orang nu mayoritas Islam di Indonesia sing hade la tattakhidzu ulah ngajadikeun maraneh kabeh al yahuda wan nasara aulia. RT ulah Nasrani, RW ulah Nasrani, lurah camat ulah Yahudi Nasrani, bupati ulah Yahudi Nasrani, terus sampai presiden ulah. Alhamdulillah di urang mah teu pernah aya presiden Nasrani, teu pernah aya presiden Yahudi, teu pernah ngan diluhureun presiden aya. Aduh leuwih parah tuh boneka-boneka na ieu di urang teh. Kitu memang keayaan Indonesia mah ieu mah sakadarnya hobae. Asalnya hobae bahwa negara urang mah dikuasai ku eta, ku bule. Nu kuari mah hideung. Teh di urang tetap Islam tapi berusaha nyana supaya ulah mengenal Al-Qur'an. Liberalkeun. Kapitaliskeun yeuh negara teh. Maka nini urang baheula ngomong ceng sing hade engke mah unggal masjid hiji gereja, hiji masjid hiji gereja, hiji masjid hiji gereja. Lain kasap nini urang lantaran penggede di luhur setelah berjuang ieu menandatangani demokrasi. Nah ieu demokrasi teh kos kieu ye. Ya dengan hak asasi manusia HAM
teu anggeus-anggeus urusanana tetep we nu gede makin gede nu leutik makin leutik nu gede ngegelek ka nu leutik nyepak ikut ka nu leutik ieu adalah hampos ieu urusanana sapira hukum buatan manusia moal aya hukum nu paling jujur jeung adil kecuali nu boga hukumna nu nyieun hukum Allah Subhanahu wa ta'ala. Urang geus teu percaya ka hukum Al-Qur'an, malah percayaan ka hukum buatan manusia nu bisa digulak-gilekeun, nu taun ieu mah kieu, taun itu mah kitu. Buatan manusia eta nu ku urang dipercayai. Ai Qur'an mah nu paten ti Gusti Allah, urang kurang percaya. Kurang percaya, ngomong doang percaya, buktina teu dilaksanakeun. Buktina teu dilaksanakeun ieu teh. Eueuh hiji hukum anu tertera menang ti Al-Qur'anul Karim. Berarti negara orang teh bisa disebutkan negara bok-broking bok-brok. Jadi bok-brok bin bok-brok bin. Itu negara tapi orang nama alhamdulillahirabbil alamin di tengah-tengah kebok-brokan negara lantaran nyata make Al-Qur'an berarti bok-brok teu make Al-Qur'an teh make buatan manusia di tengah-tengah kebok-brokan pemerintah tapi tetep bae anu dijadikeun wali ku Gusti Allah rakyat teh. Anu geus 12 kali jadi wali teh. Wali ayo dijadikan ulama sholihin loba sholihin dan lain-lain sebagainya. Iyalah di tengah-tengah kebok-brokan negara tapi alhamdulillahirabbil urang bisa ngadengikeun Al-Qur'an, bisa ngajelaskeun Al-Qur'an. Bahkan anu make mah ih kajen teuing batur mah aing mah embung atuh aing kudu ambalayah mah geus tereh paeh kredit aing mah moal aing mah bunga bank aing mah moal geus teuing yang sia tah mah urusan ngamajukeun negara majukeun ku sia aing mah nyaho sadeupa deui nyaho dua deupa deui bakal paeh nu geus geus loba tadi Indonesia mah nu kos karah itu mantan pemerintah bae mantan DPR mantan pemerintah ngaromong kerja di pemerintah mah cedak kula aut-autan kiai kula mah hayang ieu tobat kumaha carana tobat dibere ku kula jalan berarti kan eta di jero hate leutik namanya kerja di pemerintah ge ceurik leutik sabarang ceurik bertentangan camat bae ge loba nu bertentangan jeung nuranina sarua bupati ge di nuranina mah aing teh jalain ki didikan awal nama basic nama ja ieu teh alif jabar abe jabar ba ieu teh lain kieu tapi ka dieuna nah kulantaran nafsu tak bae eun jadi bupatina atawa geus kolot masih keneh ngan geus kolot merenung nya eta kos kitu teh hese lain lalagaan lamun lain hidayah ti Gusti Allah Subhanahu wa ta'ala. Nah ieu ulah sekali-kali di urang henteu alhamdulillah walaupun dimonopoli ku nyana bodoh nu penting mah urang kuari ngadirikeun sing hade ngadirikeun lurah sing ade nu nyahun ka alif jabar abe jabar ba aba mim jabar ta min jabar ma ta jabar ta mata sing jare sia jabar ja sia mata sia sing ade ta itu keneh bangsa bupatina gubernurna anu bener-bener cinta bangsa jeung negara nu bisa ngabangun ulah sambarangan atuh ieu hartina ai bagus jeung jujur jasa mah moal ngan lumayan bae. Di tengah-tengah kerbok-brok aya nu lumayan urang di jero nu lumayan abeh ngeunaheun lalu gina teu pati hararedang teuing ka pasar ngeunaheun urus surat menyurat ka kantor aya nu ngurusan urang ngaji aman ka masjid berjamaah salat Jumat urang laluasa tah eta kos kitu tapan ngeunah di zaman Soeharto mapan kumaha gitu di zaman Soeharto loba itu instruksi gereja anu dipuatkeun melalui dewan melalui Soeharto tah putusan kudu terjemah teh eta di zaman Soeharto Pak kudu instruksi anu Jumat teh macam-macam kuari geus ada perintah batin geus ada henteu deui alhamdulillah tinggal kitu jeung kitu nah iyalah ulah sakali-kali deui nyin pamimpin Nasrani jeung Yahudi lantaran cak Allah indallaha la yahdil qaumaz jelema nu ngajadikeun pamimpin Yahudi jeung Nasrani zalim sedangkan cek Allah moal mere hidayah jeung petunjuk ka jelema nu zalim sing ade urang teh ulah termasuk jelema nu zalim fataral ladzina fi qulubihim maradun yusari'una fihim
Muhammad anjeun bakal ningali ka jelema nu di jero hatena aya panyakitan, aya lemah pertekadanan jeung keyakinan terhadap kepangeranan Allah jeung karasulan anjeun. Seperti Ki Abdullah bin Ubay anu bener-bener jadi tokoh munafik, tak ieu bakal kadul nyana engke gegeraan nyalindung ka Yahudi jeung Nasrani. Nyana bakal ngajadikeun Yahudi sebagai pemimpin ninggalkeun anjeun. Yaquluna ngomongna nakhsha tusibana dairah, krempan urang kabehan besi kakenaan ku bahaya ku bencana. Lamun urang teu nyalindung ka Yahudi jeung Nasrani engke di akhir urang bakal kumaha. Sedengkeun kepemimpinan Muhammad teh can jelas can sampurna, kakarak endek agag-agagan hungkul lah mending nyalindung ka nu jelas bae. Ieu antara Abdullah bin Ubay jeung Ubadah bin Somit. Cak sariwayat mah ieu teh keur pelebah kitu naon ngaranna Khandaq. Ketika Abdullah bin Ubay teh ngobrol jeung Ubadah bin Somit. Begitu ngobrol cek manehna kieu, Ubadah jasa benerna mah ieu urang teu puguh dipimpin ku Muhammad. Perang sanggeus perang urang can karuhan menang jeung eleh, mun urang eleh urang diembargo pan ku Yahudi. Hese dahar, hese nginum, dibekot ku Yahudi teh. Komo lamun ka dituna urang paila, hujan-hujan kabelah dituna teh kemarau panjang, sedengkeun nu boga duit papan Yahudi jeung Nasrani. Lamun urang ayeuna nuturkeun Muhammad bae asana paeh kalaparan urang. Geus aing mah kajen kukumaha ge deuk milu ka rombongan Yahudi bae. Kajen kukumaha ge tetep bae. Eta padahal mah nyana tatadina babarengan jeung mukminin, tapi ketika dak berhadapan jeung kafir, nyana endahan ngadukung ka ditu. Cak Ubadah bin Somit teh teu kitu. Cak Ubadah bin Somit kula mah ya kula ye kajen kukumaha ge tetep bae deuk ngadukung mukmin kula. Geus lila hirup jadi Yahudi. Geus lila kula bergaul jeung Nasrani. Jadu jelas urang teh ngan saukur nindes doang. Ja nu sabenerna mah kebenaran mah tetep aya di Muhammad, tetep bae aing geus lila hirup jadi Yahudi jeung jadi Nasrani. Kuari mah aing mah deuk berbalik, aing deuk jeung Muhammad bae. Ubadah bin Somit mah bebeja ka Kangjeng Nabi. Kieu hampura Kangjeng. Lain kunaon eta Abdullah bin Ubay pan bareng jeung mukminin datang ka ditu nama endahan milu ka ditu. Ta ieu mah kula sakadar bebeja, kula mah ieu mentah hampura deuk terus berjuang jeung Kangjeng kajen kukumaha. Tah aya kos kitu tah madak Abdullah bin Ubay mah ka kentong Yahudi. Tah cak nyana teh cak nyana munafik. Aing mah kajen kukumaha ge deuk jeung Yahudi bae. Deuk kajadikeun pamimpin teh Yahudi moal Muhammad ka ditu na hese dahar. Pan blon tah Abdullah. Tak eta teh keur diperbincangkeun gitu Kangjeng Nabi pantenya nyahoeun, maka turunlah ayat Fatarul ladzina Muhammad anjeun bakal ningali ka jelema nu di jero hatena aya gering, aya panyakitan, lemah pertekadanana, nyana gegeraan bae, dedeuhan asi-asian ngajadikeun pamimpin ka para Yahudi jeung Nasrani. Ieu bakal kadeule jelemana ngaranna Abdullah bin Ubay bin Salul. Nyawan geus ku Kangjeng Nabi ngomongna kumaha nyana yaquluna nakhsha bari mentah hampura ya ka Kangjeng Nabi kami berbalikna ka Yahudi rombongan Abdullah bin Ubay kami berbalik da ka rombongan Yahudi teh ye kami terarempan antusibana dairah besing ke perputaran waktu aya paila kami lamun milu ka Yahudi mah deres bae disuplai. Lamun perang eleh kami mah tetep bae pan dikucuran sedengkeun walayati amru Muhammadin can sampurna urusan Muhammad mah engke ka ditu namun kami nuturkeun Muhammad fala yamiruna moal anu mere dahar nginum kami ke dibekot tah daripada kami dibekot di embargo maning kami mah milu ka rombongan Yahudi tarolol. Tak eta kos kitu tadi zaman perang 45 ge kamari emang teu saeutik kitu nu belok ka Belanda loba jasa. Loba jasa anu tadi nak bangun tegerdak bade beres susu doang susu
dibere susu ku Belanda teh milu ke Belanda ngabocor-bocorkeun rahasia negara teu saeutik teh nu kos itu prajurit teh lah aing daripada paeh berjuang ja kieu-kieu keneh mendingan ieu bae geus puguh kacang aya susu aya malah aya susu nu eta ge aya teu saeutik teh diurang ge kos itu masyaallah ya kari atuh kiai geus sarua bae aing berjuang negakeun agama Allah deuk bae dipanggil ku Golkar dayahna ieu bae juga naik panggung hidup aing nu kamari mamawa takrib nu kamari mamawa riad ku hari mamawa anak map hidup pan eta teh ngahidup liberal ngaranna nu manta kiai ararembung ge lain teu bisa ngomong lain teu bisa naon jadi kos kitu teh ji pan aing ngagugulung Quran pan Quran mah bertolak belakang jeung eta demokrasi jadi Quran mah aya ge demokrasi teh di jero syariat ari ieu mah demokrasi teh jadi huluna jadi kadituna teh pan ieu teh pemerintahan pan lain Quran aya sapopoe nu diceklan takrib jeung riad aya di panggung hedo cak Allah ditolol teh kiai morosot baralik santri baralik geus lain Quran deui baralik kiai Golkar rata-rata muridna baralik kabeh nyana sok mikiran kunaonnya jaca aing cenah maca kitab gitu-gitu keneh ngajelaskeun gitu-gitu keneh hate sia kiai goblok emang golan pan ku sia teh dibilukeun hate sia ka demokrasi ham ka ditu pan nu dipabaca ku sia Quran disampaikeun ka santri Quran ai sia hidup-hidup Allah nalekeun tolol tah budak ngagugulung Quran tapi anu dihidup-hidup gitu Amerika nu dihidup-hidup Belanda tolol tah kiai itu nu lain kiai ona memang pinarakaeun sia cak lain kiai sial atuh kumaha tah hidup-hidup kos kitu ieu mah keur carita hukum nu asli mah Al-Qur'an dibawa ku kiai dikitabkeun jadi takrib jadi riad kabelah dituna nu ku urang dibaca tadi kabelah dituna mah atuh ku Imam Syafi'i ayeuna kujana ngan dibaca doang nu dipake eta kitabna salah tuh tanu mantak teu percaya ku masyarakat rukun wudu nu kaluar disungut kiai Golkar teu laku bae kajian hukum lagi di zaman Soeharto mamarahan nya marah tinggal marah aja teh Allah nu teu ngalakukeunana sabab naon lain disungut lain di hati ai hatena Golkar ai sungutna Quran itu bertolak belakang budak leutik ge ngisi ngan hitutan tut budak leutik hitutan beusi teu kaharti salah hatena tah hate salah lain ngagungkeun Al-Qur'an deui tapi liberalisasi berarti kadituna kristenisasi teh kiai anu ngahayu-hayu di dinya teh berarti ngangristenkeun gitu teh mun dijerokeun mah ku urang jangan aing mah sia katipu nya gentengan katipu sia teh yaho berarti sia ieu teh cenah aing mah ngan seukur dibere motor doang leg-leg ku sia motor oh jerona kos kitu teh cenah meureun teh mah zaman Soeharto zaman kuari mah mimbabi aola zaman kuari mah sawaun kana fi zaman Soeharto wa sawaun kana fi zamami fi zaman SBY iya pada bae ge iya ge weh ora beda emang konon sia mah aduh juri kurang mau numpak kuda bener ka dieu tah atuh ya isi mah kedeleng bengong ngonon ge ora iso ya ya Allah ya Rabbi Gusti tah namantak mangga bae endek mah ulah urang naon sababna aing disarekan ku atuh ku Gusti Allah los ya are endek los aing endek mah pek hayuh bae tuh sia ngagugulung nu kos karar itu Qur'anna dibacakeun ka santrina tapi nyana hayu-hayu hukum menang manusia lamun nyaon kiaina tukang ibadah hudang ti peuting isin berarti lain di hati lain disugut isin atuh oh dibawa dipapagkeun make sedan oh dihidup-hidup ku masyarakat hidup kiai wah aing hebat cek dair naik kiai hidup nomor 2 hidup khairul umur ausatu aja kira teh bang bagusna tengahna aing awewe nu tengahna mah aja tolol teh kiai aduh sagada dipapagkeun dibere 3-4 juta
eta Quran kunyana geus dilindes dileungitkeun mantak teu percaya lah daripada aing santri eueuh nyeun yayasan aing emang orientasi ka dunia atau dunia bae terus pelumpatanana jeung pelampiasan nyeun yayasan aing kajian kumaha ge sanawiyah aing pelampiasan lain berangkat ti mimiti dekat didik jelema nyeun ibtidaiyah sanawiyah ale eta mah rada deureuh suka kitu mah eta nu pelampiasan santri aing baralik aing mah manjing nyeun yayasan cek Allah tolol sia lain tobat ka aing endahan hayu gogolong ka situ beuki acur bae terus bae beuki bau maknawi aya di amban mah tuh make minyak seungit maknawina hate jelema teu narima bau lantaran embung kanu bau-bau mah teu karasa lain tobat tambah leleb amun deuk make Al-Qur'an atuh bacakeun geus ngaraneh bae ka ditu tah nu sakola nu karuliah los kada ditu sok saya terus kendaraan moal kebeli paling 1000 tahun doang los ayo santri-santri teh ulah geus ngadoakeun bae supaya aman ayo kudu milu aduh aing liwat dari teteh ayo kiai sorban make udang-udang oh ieu mah liwat keur kampanye gula mah liwat deuk kayak gitu mah terus make sorban make jubah deui jubah mah para di salat kiai tolol ai gula seuri beri jadela ai kiai wau ka si eta bener aja acak-acakan ka dia acak-acakan nang saang acak-acakan nang Allah atuh lantaran lain di hati lain di sumut beres tepuk di kos gitu Islam kiai nu hidup-hidupan kos gitu teu kudu didoakeun gua sasa uji ajur sorangan nafsan tusibana dairah kami manumantak ngadukung Yahudi ge lantaran rempan geus aya bencana datang paila teh eleh perang teh sedangkeun nuturkeun Muhammad macan jelas walayati Muhammadin geus kaditu namun kami aya kasusahan falaya miruna moal aya nu mere sogokan jeung daharan kadahareun jeung inuman atuh kami diembargo teu kuat mandak maningan milu ka Yahudi bae sakadar mikiran beuteung mah kos kitu mentak cek Allah fa'asallahu ayati bil fathi aw amrin min indi maka manawa Gusti Allah manawa ka Gusti Allah mah ieu adalah merupakan suatu kepastian lantaran di mana Allah dek ngadatangkeun kabagusan make bahasa paasa eta teh bahasa anu yakin jeung bahasa anu pasti jadi lain sakadar susuganan jeung boa-boa lain mamanawiyanan lain ngan bahasana bae fa'asallahu ayatia padahal manana teh yakin jeung pasti fa'asallahu ayatia pasti Allah bakal ngadatangkeun bil pati kalawan kemenangan lamun jelema memperjuangkeun agama total memperjuangkan agama telurak lirik karena dunia telurak lirik karena materi telurak lirik karena makhluk fa'asallahu ayatia bil pati pasti Allah bakal ngamenangkeun basi jasa ieu teh fa'asallahu ayatia bil pati ngamenangkeun lantaran Kanjeng Nabi izhari diri keur ngajelaskeun keur ngaopenkeun keur ngebrekeun ngalahirkeun agama Allah subhanahu wa ta'ala pasti tapi ka Kanjeng Nabi teh dijelaskan fa'asallahu ayatia bil fathi pasti Allah bakal mereka menangan ditulungan bin nasri ni nabi bejakeun kitu Muhammad pasti ditulungan lantaran keur ngajelaskeun dakwah ngadakwahkeun nyampaikeun agama Allah nu asli ditulung ku Allah eta ka Kanjeng Nabi kuari ge sarua bae lamun ngajelaskeun anak lamun manehanana memang liilai kalimatilana beneran ditulungan ku Allah geus sabaraha kali dibunuh Osama bin Laden tetep bae ditulungan bae dan sederetan para wali-wali Allah di zaman kamari ieu zaman kejayaan Islam di zaman Raden Patah anu pohara jasa ditulungan terus kabelah dieuna eleh naon sababna ta lantaran izhar dina ieu setengah-setengah
setengah-setengah. Kiai bae ku ari boku urang kiai di deuleuna setengah-setengah. Agama 50%, dunia 50%. Buktina ketika disogok daek. Ketika asup ka DPR jana kiai padahal mah geus lain ngagugulung agama deui. Ketika kiai jadi bupati geus teu ngomongkeun agama deui. Agama hanya jadi lipen doang padahal di jero nama deuk ngaraup keuntungan proyek. Ciu tuh mantak. Ieu Yahudi jeung Nasrani teh nya kelemahan Islam adalah duit cakna dibere ku nya. Deuk ieu naon majelis bangun, nya naon deui sekolah bangun. Nya naon deui pondok pesantren bangun. Tak setelah dibangun lek bae menang ti Nasrani nyieun nya gereja belah dinya. Geus bae bisa ngomong cau. Au. Minimal cicing cak Yahudi jeung Nasrani teh sia. Aing nyieun gereja dinya eueun bisa ngomong lantaran eta masjid geus dibangieunkeun. Negara kita kan demokrasi. Atuh udah sama-sama saya dukung kamu, sekarang saya dukung kamu. Endahan kiai na anu ceramah saudara-saudara salantaran di negara orang mana negara demokrasi kamari orang dipanggilkeun masjid saking mewahna orang beribadah atuh tenang bebas ngeunaheun naon salahna nyana deuk nyieun gereja belah dinya yuk orang gotong royong di gerejanya. Tolong teu coba kiai goblok teu kiai aya eta di Cisoka hiji kiaina belah raja hiji kiaina nu kos sekarang itu teh pasar Kemis doang eueuh. Alhamdulillah di pasar Kemis mah can kasogok masalahna padahal ngarep-ngarep sarua bae ngan aja. Jadi itu kumaha acak-acakan agama bentrok lah kiai jeung kiai ieu anti kiai itu mah kos kitu da kumaha tuh beuki bau bae di mata muslimin mukminin bau kajenting hebat jelemana kasep jelemana ngan kitu karakterna bau bae teu hayangan ilmu di dadana da loba teu hayangan nyadap ilmuna naon sababna lantaran dipake salah sakadar dibere mobil doang dibangun yayasan doang nyana ngahayukeun gotong royong ka gereja naudzubillah min dzalik. Ieu lah kos kitu teh jauh kelemahanana nu mantak geus ulah bae geus ulah titik agama hiji geus sakitu bae malah mun bisa mah nulu dia teu kudu hayang berkat kecuali gede. Cenah kieu masuk gitu memang gitu sebenarnya di urang tuh fasallahu ayati bil fatibasi Allah bakal ngemenangkeun ka jelema anu ngajelaskeun agama anu murni agamana musuh ge hayang nyahoeun ieu agama nu asli teh kos kumaha sih atuh kaum muslimah sanajan nu tilok salat ge aing ngadengkeun lah carana teh bener nu kumaha sih nu bener kumaha sih teh lah nyaho kuari mah cak kiai teh cak kiai mabok haram awas ya nyana mabok tapi tetep aja nyana ceramah goblok sia haram mabok nyana ge mabok padahal sia nyaho ti mana aing ngaji di kiai sia mabok aing lain deui aing mah aing hukum jakeun teh eta tolol tah kos kitu teh goblok eta jelema nu kos kitu teh jadi tetep jarage ceramah ka batur mah ulah mah mabok sia haram sia mabok ulah lain jakeun teh aing mah lain deui aing mah lain pokona haram tah eta hasil daripada ngaji kunyana kadenge oh jaheun ngaji coba sebenarnya kredit haram apa henteu sih haram kredit zaman kuari teh haram aya ge kredit teh nu halal mun cash jeung kredit eta adalah akur hargana ketika teh akur haram riba nyana ngredit motor goblok sih haram tah sia ulah ka aing heula na lawan ka aing mah butuh siapa ulah itu tuh gue nu ngredit ribut nu ngredit ribut aing diharamkeun ku sia teu ngredit bae ieu aing mah ngaji atuh aing ge sarua ngaji sia ngredit teh atuh aing ge sarua ngredit sia ngredit atuh ulah marah henteu tetep marah nu ngredit tolol eta jelema ya karim masallahu ayati bil fatih pasti Allah ngamenangkeun ka jelema nu ngadirikeun nganjurkeun agama Allah anu bener ditulungan bae ku Allah au amrin min indih atawa Allah bakal ngadatangkeun perkara ti Gusti Allah langsung engke bakal katembong jelema nu kamari susulumputan munafekna
dihareupeun mah subuhun daud tapi ditukangeun mah meurepan ta eta teh moal bisa kanyahoan kecuali langsung dibere nyaho ku Gusti Allah Subhanahu wa taala. Amrin milidi Muhammad bakal kanyahoan ke ge kadeuleu kabukang ke kedok para munafikin bakal kaisinan ke ge ku anjeun Muhammad. Bener bae nu tadina Abdullah bin Ubay jeung serombonganna dihareupeun Kangjeng teh waduh bertekuk lutut kumaha cek Muhammad bae tapi ternyata kakara dihareupeun jeung permasalahan perang leutik tapi tetep bae nyana ngagelok ka ditu. Nah ieu bakal kanyahoan cek Gusti Allah. Bener bae rombongan Abdullah bin Ubay bin Salul ieu adalah kanyahoan kedok kamunafikanana dibuka langsung ku Gusti Allah Subhanahu wa ta'ala. Fayusbihu ala ma asallu fi anfusihim nadimin. Maka jaradilah para munafikin teh karena naon nu kumanehna disamarkeun disimbutan di jero hatena kamang-mangan jeung asi-asian jeung para kafir. Hubungan-hubungan jeung para kafirin teh nadimina nyana kaduhung kabeh. Tadi namanya teh hubungan jeung kafir teh disumput-sumput dibuni-buni. Tadi mah kamang-mangan karaguan terhadap karasulan Kangjeng Nabi teh disumput-sumput dibuni-buni dirahasiakeun. Tapi kuari mah langsung ku Gusti Allah dibukakeun kamang-mangan terhadap anjeun Muhammad. Kemudian asi-asian jeung kafirin ngajadikeun kafirin Nasrani jeung Yahudi teh sebagai tulang punggungna, sebagai pamimpinna. Kuari dijelaskeun ku Gusti Allah langsung. Jadi nyana akhirna kabuka isin nu mantak fayusbihu nadimin. Atuh akhirna nyana jadi isin kanyahoan ku Kangjeng Nabi bahwa dirina ieu adalah geus teu iman ka Kangjeng Nabi. Atuh makin menjadi-jadi kuari mah. Wa yaqulul ladzina amanu ahaula'i alladzina aqsamu billahi jahda aimanihim. Tinggal mukminin bae anu nyaksikeun karombongan Abdullah bin Ubay teh heran. Kabeh ngararobrol hareran kabeh. Heuy. Kunaon? Coba urang karumpul di dieu cek mukminin. Enak. Aya teh Abdullah bin Ubay dihareupeun mu Kangjeng pohara amat nya depakna depak luar biasa aju di urang ngunaheun jasa ngomongna jeung barahanna pohara jasa. Ih eta Abdullah bin Ubay ku pohara asana urang daek nokohkeun kanyana mun aya nanaon teh mah nyalalah nu dihareupna jaka Muhammad sakitu depakna ka urang sakieu sopanna balabahna anu luar biasa. Eta Abdullah bin Ubay jeung babaturanana heran aing mah emang kunaon gitu. Aduh pan nyana teh ngomongna mah keur ieu nyana ngomongna innahum la ma'akum cak nyana ieu kami teh ieu babarengan jeung maneh ieu urang ka maneh ge babarengan skala kacai jadi salui ka darat jadi salogak ayu urang babarengan sasapapait saba manis pokona mah yuk urang babarengan pan ngomongna kos kitu eta Abdullah bin Ubay tah kos kitu tah. Tapi paneta kuari deuleu tuh kuari nyana horeganan jeung Yahudi jeung Nasrani. Aduh ampun eta urang kapipu cak mukminin teh. Ta eta teh ngarobrol kos kali itu emplok-emplokan belah ditu ngobrol kitu belah dia ngomong ngeherankeun ka Abdullah bin Ubay. Anu nyana teh anu sabenerna ka Abdullah bin Ubay daek dipimpin. Lain kunaon buageurna jeung sopan santuna pinterna nu luar biasa. Mun kurang kadeuleu di hadapan Kangjeng Nabi masyaallah ngusuk depak tapi horenganan hatena ka ditu. Tah ieu teh deuk nyaritakeun ayat kaheran-heranan mukminin ku tingkah Abdullah bin Ubay. Mantak wa yaqul ladzina amanu nyarita jelema nu arariman libadihim kasawarehna ketika dibongkar kedokna para Yahudi tajuba lieu heran ye aha ula'il ladzina aqsamu billahi jahda aimanihim. Heran amat apa eta jelema-jelema eta anu tatadina sumpah jana teh ngumbar sumpah nu sumpah ge pohara jasa sumpah ge cak nyana teh innahum la ma'akum eta pan sumpah nyana
sanyanya kami kabeh ieu adalah pendukung-pendukung muarane panjana sumpah make innahum lama'akum. Iba bahasa mukminin, bahasanya nama kami, bahasa Abdullah bin Ubay nama kami teh ngadukung kamaran, ngadukung perjuangan Muhammad. Disapertikeun ku mukminin, heuy, pancaknya teh cenah innahum lama'akum, nyana teh pancena deuk babarengan jeung urang ngomongna. Tapi pan ku ari ka ditu herannya. Aduh, ampun tah. Ieu ngabahasakeun kaheran-heranan mukminin terhadap tingkah Abdullah bin Ubay jeung serombonganana. Munafik teh kos kitu. Dibuktikan ku ari ku urang, diurang kos kitu percis diurang ge. Percis jasa masyaallah eta si budak ai kapanggih keur naik motornya mendak hampir ngaguling motornya. Ku mendak-mendak nanya eta. Waduh luar biasa horenganan hate nama masyaallah. Kanyahoan kabeh ku. Ih eta sakitu bageurna. Hanas urang harita mendak dijadikeun pamimpin masjid pan ketua DKM horeng kos kitu horenganan. Kanyahoannya ku urang katipu beh urang mah ngarobrol teh tah munafik teh kos kitu mah sing ade basa anu mendek nah handap teh sing ade soang beh soang mun keur anjeun kitu aya urang heo teh ka handap parek macok cok soang eta masyaallah teh soang iya karim we munafik teh atuh potongan soang orenganan ya Allah ya Rabbi tuh kan. Padahal dia sumpah bin Ubay innahum ma'akum, tapi ternyata horenganan aduh ampun mentak habitat amaluhum fasbahu khasirin, hancurlah batallah pagawean aranjeunna nu baragus nu kamari babarengan jeung urang ngobrolkeun agama Islam, dakwah Islam, nyana teh ngadukung kana perjuangan Muhammad, kana katablegan Muhammad jeung urang babarengan eta teh kapan amal bagus tapi ternyata horenganan nyana milu ka Yahudi habitat a'maluhum, hancur total pagawean nyana amal nyana nu bararagus beak kabeh. Lantaran sakitu atuh fasbahu khasirin, jadilah rombongan Abdullah bin Ubay munafik teh jadi rarugi tararuna di dunyana, dihina-hina lantaran kedok-kedokna dibukakeun ku Kangjeng Nabi di hareupeun mukminin. Geus mukminin ge nyarahoeun kakedokan dibuka, kedokna dibuka, tutupna dibuka, nyaok bahwanya munafik isin. Di akhirat tangga disiksa ku Gusti Allah, innal munafiqina fid darkil asfali minan nar. Sanyada jelema munafik bakal jadi kerak neraka. Naudzubillah min dalik mantak sing hade di lembur urang ge loba jasa aya hiji di hiji daerah dek nyin gereja, kemudian kabeh menentang aya ustad dibere duit rada gede meureunnanan ke masyarakat nu tadina bagus jasa horenganan hatena ka ditu jawara onaman nyana mah teu ngadukung endahan ustad nu ngadukung. Berarti eta ustad munafik teh kos kitu teh. Munafik teh. Ustad eta ngaranna ustad munafik. Malah kiai deh, kiai mah ngadukung. Minimal atuh ulah mere support kiai mah. Minimal sukut bae atuh. Kadanan ku nang tangan mah deuk iraha deui atuh urang nang tangan kafir. Anu jelas can nu meujeulna di daerah urang mata aya pembangunan kos kitu teh. Lamun aya pembangunan gereja, masalahna lain sekedar gereja mah aya dewan gereja nyana mah bergerak melalui gereja. Beda jeung Islam, masjid teh hanya sekedar ngaji keluar, masalah. Anu bergerak di bidang dakwah adalah pondok pesantren. Aya gereja mah justru gereja, aya dewan gereja disebut aya konsili. Artina perkumpulan dewan gereja nu sakupna aya nu internasional, aya nu nasional. Matak aya gereja, bahayana gede jasa kiai make rekomendasi. Kiai Golkar teh. Izinnya anak kiai munafik kita lah kos kumaha sih naon nu dibabaca ku nyana Quran pan urang teh ulah resep komo hidup mah bahaya jasa kecuali urang geus jadi wali kemudian urang jadi pamimpin jadi gubernur urang teh atau orang jadi bupati nah masuklah ke gereja lain dek ngadirikeun gereja dakwahlah di jero gereja supaya gereja minimal ulah terlalu bergerak kadituna supaya arasup Islam
Apan eta teh tah nu kuari arasup Islam misionaris teh eta teh akibat aya gegeden asup ka gereja merelah petuah aya hidayah asup ka jero dadana konsulahnya na tek jeung para ulama-ulama 1 kali 2 kali 3 kali emang Allah deuk mere hidayah meureunana ternyata asup Islam awalna ieu teh penggede asup heula ka gereja milu heula dakwah di jero gereja. Gitulah dongeng Pasudomo teh ketika ngadengekeun Gus Dur di jero gereja kok begini keluarnya na konsultasilah nyana jeung Hamzah Has konsultasilah nyana jeung Menteri Agama konsultasilah nyana jeung kitu almarhum kiai teh katilu kiai teh asup Islam nu kuari di Bandung teh awalna ngadengekeun nyana di jero gereja petua-petua kiai dicerna ku nyana terus dipahami konsultasilah nyana jeung para tokoh-tokoh nu aya di luhur kemudian tak masuk ke Tasikmalaya terus ngobrol-ngobrol jeung kiai-kiai asup Islam tah lamun geus kos itu silakeun asup ka gereja dakwah tapi ngizinan nyeun gereja mah ulah haram atuh nah, jadi kudu aya satahap-satahapna apa asup ke gereja dakwah silahkan tapi lamun ngizinan sebab bergerakna di gereja Ustad jeung kiai dibere jeung Samsu doang abah ngebul ya Allah lain bere pirunan atuh tolol teh budak masyaallah salametkeun yuk diri urang salametkeun yuk keluarga urang salametkeun yuk negara urang salametkeun yuk bangsa urang abeh urang meunang ridho Allah subhanahu wa ta'ala cintailah Rasul Allah Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam tuturkeunlah ajaran-ajaran Kangjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam urang tuturkeun para wali-wali Allah subhanahu wa ta'ala tuturkeun ucapan ulama-ulama anu balaler abeh urang meunang ridho Allah subhanahu wa ta'ala indah amat mun urang di dunia babarengan jeung ahli Allah di akhirat digiring di bawah bendera ahli-ahli Allah subhanahu wa ta'ala nikmat amat meureun urang ngeungkeuy ngabandayeun ka sorga ninggalkeun ahli-ahli dunia ninggalkeun ahli-ahli hukum-hukum manusia urang mah lantaran nuturkeun para ulama ka sorga tinggal anu kuarina menuhankan hukum-hukum manusia ngajeblos asup ka neraka jahanam naudzubillah min dzalik wa min sakali mudah-mudahan urang kabehan disalametkeun keluarga orang anak incu orang disalametkeun tatangga orang ge disalametkeun ku Gusti Allah batur orang mukminin mukminat disalametkeun sehingga orang bener-bener menang ridho Allah subhanahu wa ta'ala bi barakati ummil Quran al-Fatihah bismillahirrahmanirrahim alhamdulillahi rabbil alamin arrahmanir rahim maliki yaumiddin iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinas siratal mustaqim صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين